tadi mah seserian bunga urang bisa tadi deh bunga urang bisa subur deh seserian kene jam 12 mah begitu datang ke jam 4 ngan neule doang kumaha banjir nyaonya terus be jam 4 masih kena hujan tambah gede be hujan jam 5 jam genep jam 7 jam 8 jam 9 jam 10 jam 11 jam 12 jam 1 masih kena hujan kena bae geus ngomong kabeh jalan geus katutup ku cai kabeh mulai naik cai ku hari jam 1 jam 2 jam 3 geus mulai naik ka bebedak lawang ngaromong kabehan ya kumaha hujan teureun mal kebal deui ge urang ge dikitukeun jepan cenah kiai kitu amat atuh geus teh tarobat makin menjadi-jadi tah ieu teh pan tadi doa Kangjeng Nabi Musa jadikeun ka kaum Firaun sebagai siksa jadikeun ka kaum abdi sebagai izah piwurup jadikeun ka kaum nu sabadana sebagai kacamata urang kan keur cak wari mun baheula kos kitu atuh moal salah kuari kitu itrati wa bial ibadamu takidi minum usara wa minum duriju bidamin makana hadza jazai nasatu lakum an tukhlifuni bisuin fi dhawi rahimi nah ieu kuari nyalah-nyalahkeun Kangjeng Nabi Musa bakal kadenge kabangkawarahan kaum Firaun kabangkawarahan kaum Kiptin waya di Mesir nang tangan ka Kangjeng Nabi Musa alaihissalam ku omongan anu pohara di mana bae jeung iraha bae maneh Musa mamawa sihir sebagai tanda-tanda kehebatan maneh dek sihir kami ulah-ulah sihir anu geus pernah didatangkeun ka manis ka kami sihir-sihir anu anyar ge andai kata didatangkeun ka kami tetep bae famanahnu laka bimu'minin kami mah moal iman ka maneh tetep moal iman moal kakara Kangjeng Nabi Musa ngadoa ka Allah Gusti kurang kumaha Gusti ngutus ka abdi mawa mukjizat dibere mukjizat abdi ku Gusti tongkat tu sakitu hebatna leungeun nu sakitu ngagenyaina doa nu langsung ku Gusti diijabah tapi kaum teu pohara amat Gusti fada'a alaihim Kangjeng Nabi Musa ngadua ka Gusti Allah ya Rabbi inna abdaka fir'aun ala fil ardi wa baghawata wa inna qaumahu qad naqadul ahda fakhudhum bi'uqubatin taj'aluha 'alaihim naqabatan wa liqaumi 'izatan wa liman ba'dahum ayatan wa ibratan etalah Kangjeng Nabi Musa ya Rabbi duh pangeran Nabi sanyana hamba Gusti nu ngaran Firaun kumuluhur di muka bumi lacut anu kabina-bina melebihi batas kaum nanu geus kabubar kana janji kamari ieu yuhunkeun kan ka abdi lamun dileungitkeun ieu kapailaan manehna kapan bakal iman tetapi malah menjadi-jadi kufur ka Gusti naqadul ahda Gusti teu aya deui pamundur ti abdi ka Gusti jang kaum Firaun siksa Gusti jang kaum abdi jadikeun sebagai izah sebagai piuruk jeung itibar jang kaum sabadana sebagai ibrotan jang kacamata supaya ulah nurutan kaum Firaun Gusti coba nu mantak Gusti Allah langsung mere sababaraha siksa ialah ternyata orenganan diijabahna doa Kangjeng Nabi Musa alaihi salam فأرسلنا عليهم الطوفان والجراد والقمل والضفادع والدم آيات مفصلات
Gusti Allah ngaijabah pamondot Kangjeng Nabi Musa alaihi salam langsung Gusti Allah tenurunkeun ka kaum Firaun sabada tinurunkeun coba anu tadi ditambahan deui cobaan at-tufan banjir. Ialah doa Kangjeng Nabi Musa. Hujan ngecrek teureun ti mimiti poe Sabtu isuk-isuk. Anu pohara. Keur mejeunna paila. Keur mejeunna marariskeun suara rusak. Nang tangan ka Kangjeng Nabi Musa alaihissalam. Kangjeng Nabi Musa ujukan ka Gusti dijabah doana. Turunkeun siksa bae Gusti. Poe Sabtu langsung hujan ngecrek. Di jam genep datang ke jam 7, datang ke jam 8, datang ke jam 9, datang ke jam 10, datang ke jam 11, datang ke jam 12, hujan pohara jasa. Nuta tadina sariri bararungah urang Mesir kaum Kipti teh datang deh hujan. Subur deui cek deui subur. Di jam 12 teh teureun keneh bae hujan datang ke jam 1, datang ke jam 2, datang ke jam 3. Mulai kita tadina rada bunga cara ricing. Geus teu nanya ku ari. Tadi mah seserian, oi, bunga urang. Bisa tadi deui. Bunga urang. Bisa subur deui. Seserian kene jam 12 mah. Begitu datang ke jam 4 ngan neuleuh doang. Oi, kumaha ieu? Kumaha ieu banjir? Nyaonya. Terus bae. Jam 4 masih kena hujan tambah gede bae hujan jam 5 jam genep jam 7 jam 8 jam 9 jam 10 jam 11 jam 12 jam 1 masih kena hujan kena bae. Geus ngomong kabeh. Jalan geus katutup ku cai kabeh mulai naik cai. Ku hari jam 1 jam 2 jam 3 geus mulai naik ka bebedak lawang. Ngaromong kabehan. Ya kumaha hujan teureun-eureun. Coba ke pangeran Firaun. Datang pangeran. Naon sia? Ieu hujan terus bae. Aing bingung. Wah, pangeran urangnya geus bingung jakeun. Atuh komo urang. Pangeran bingung. Ya tahayyar. Bingung Firaun ge. Hujan terus cek Firaun ka ponggawana selesaikeun jalan-jalan cai. Ulah datang ka kabanjiran negara urang. Ayo, urang izin ka Musa. Isinya kamu saya. Ya gara-gara ya sihir Musa kajen ku kumaha. Bereskeun, dikerahkeun seluruh masyarakat supaya ngabenerkeun kamalir kabeh. Tapi di jero hatena geus lain deui asana moal beres. Ieu mah kajen ku kumaha ge doa Musa. Maning datang ka Musa. Ulah wagas ya izin. Gengsi. Enggak datang deui. Antapkeun. Ayo urang beresan lu. Kemari jalan saya dirapihan mendadak wabet dirapihan. Datang ke subuh poe Minggu hujan ngecer keneh bae. Ngoh wadean. Hujan gede jasa. Datang ke poe Senin hujan teureun-eureun. Terus datang ke imah kuari geus jadi lautan. Ngan kakarak sakengkeongan. Poe Salasa hujan beuki ngabodean bae. Instruksi kabeh. Keluarga masing-masing keluarga ka anak incuna we ulah anu kalaluar kaseret cai sia. Di ari mah bae. Di ari mah amankeun masing-masing. Sugan poe Rebo mah eureun. Poe Salasa ngabodean, Rebo ngabodean. Wah, puari geus datang ka Cangkeng. Cai di Mesir geus datang ka Cangkeng. Cak Raja Firaun ulah-ulang aing paeh gede. Wah. Cak Pati Haman ulah sieun pangeran matilok aya paeh ku banjir. Kudu kumaha tuh Pati? Urang kapara. Aya keneh para. Kajeun masyarakat mah paraeh nih. Nu penting pangeran ulah paeh. Heunya, para urang boga para. Lamun datang ka para banjir ulah kitu pangeran. Urang terus kasungsuhunan. Pati hebatnya sapati. Lain nasihat kieu cak Pati teh kieu panggiraheun raja
ieu mah lain sambarangan banjir teh beureunanan pamundut ti Musa ieu mah maning iman bae teh kitu teu tetep bae bangkawara beuki dipengkolkeun kos kuari di negara urang teh kapan politik keur teu jelas perekonomian teu jelas sugan aya hiji nu Noel kitu KRI 1 Maha besar Allah, saya akan menasihati raja kami yang bernama yang mulia Presiden Jokowi. Mudah-mudahan beliau sadar dan menginstruksikan kepada seluruh rakyat bahwa marilah kita bersama-sama bertobat kepada Allah. Mungkin kemandegan negara kita dari perpolitikan, perekonomian, perbudayaan ini mungkin gara-gara kita terlalu jauh kepada Allah. Marilah kita sama-sama bertobat. Noel gitu KBG coba kita tembakan hujan, kita kirim garam sebanyak-banyaknya, teknologi kita makin canggih, kita tembak, kita buat hujan buatan enak kos gitu coba dan lain-lain sebagian nunita Noel ke Allah emang gitu kayak di negara ulah-ulah atuh kuarima secara nasional di kabupaten anu dipimpin ku presiden bupati presiden buat raja sakabupaten adalah bupati sugan aya nu nganasehatan bupati ketika bupati mengkol tina rel agama ta DPR teh tilok sugan aya nu kieu Bapak Presiden atau Bapak Bupati yang mulia, kami sebagai wakil-wakil rakyat dari berbagai fraksi Golkar, P3, PDI, kemudian partai-partai PKB dan lain sebagainya yang ada perwakilannya di kabupaten ini, kami menasihati kepada Bapak Bupati bahwa APBD yang telah ditandatangani saat ini baik can ditandatangani dek kumaha maju na pembangunan belum, maka mandek. Cobalah sekarang kita melihat ke arah yang maha gaib. Allah akan melihat kita. APBD ini kita atur, sebagian untuk PNS, sebagian untuk pembangunan, sebagian lagi untuk tunjangan-tunjangan yang belum selesai pembangunannya. Cobalah sedikit-sedikit kita perbaiki diri kita untuk memperbaiki negara kita, khususnya di Kabupaten Tangerang. Coba kita jangan terlalu korupsi, jangan terlalu maling, dan jangan terlalu menghibuli rakyat. Aya eueuh ta DPR mah gitu. Sia nya jawanan. Kan sia ditangkap sia. Can menangkap aing. Sia geus eueuhkeun bae. Berarti sia geus nyaho jasa berarti. Atau aku kabodohan sia meureun. Ieu mah geus sabodoh lah teh mah urusannya ngan kira-kirana, ieu mah kira-kirana optimis aya eueuh DPR tanu nganasehatan gitu. Masya Allah caknya nama di dia DPR meren kadengnya takut celi DPR di dia teh DPR anu ngaji, PNS anu ngaji, camat anu ngaji kadengin punyana ulah ngomong gitu isin sia caknya nama bupati teh nyahoan meren nyahoan sebab DPR anu ngaji sok laporan ke bupati hasil pengajian Cilongok ieu Pak Bupati nyana ge sok gideg bae gideg zikir tak gidegna wallahu alam. Bupati ge nyahoan, gubernur nyahoan, aya nu nganes boro-boro di ditu di luhur anu geus kuda-kudana pohara jasa. Ieu tah di kabupaten bae geus eueuh nu wani nganasehatan untuk lurus. Mentak sakieu mah urang kakarak dibere panas sakieu masih alhamdulillah. Kakarak dibere tsunami manggus masih alhamdulillah kami. Kakarak dibere gempa sakieu mah alhamdulillah. Kakarak dibere angin beliun masih alhamdulillah keneh baik. Urang masih keneh bisa hirup. Mal kebal deui ge urang ge dikitukeun. Jepan cenah kiai kitu amat. Atuh geus teh tarobat. Makin menjadi-jadi tah. Ieu teh pan tadi doa Kangjeng Nabi Musa, jadikeun ka kaum Firaun sebagai siksa, jadikeun ka kaum abdi sebagai izah, piwurup jadikeun ka kaum Nusabadana sebagai kacamata. Urang kan keur ngaca kuari mun baheula kos kitu atuh moal salah kuari kitu. Ya Allah ya Rabbi. Nah, perbo hujan buhara jasa sabeuh. Geus teu bisa ka mana. Ya Allah. Ma'un dakhala buyutahum
cai sing kolocor arasup lain kasolokan, lain kahuma, lain kasawa kaserang, tetapi asup itu buyutahum ka imah-imah kaum. Imah banjir wa wasala ila hulukil jalisin. Nyana diuk di mana bae datang ka beheung cai. Masyaallah. Geus eueuh nu bisa ngomong kumaha. Nyana ge ngomong imah lain sahujan-hujan. Raja orang bingung, orang kumaha, orang mah bapana bingung. Geus udah siap rewas. Ulah kande ngomong na besi kadenge ku Musa. Urang izin. Gengsi urang ka Musa. Musa hebat jasa Musa. Tuh mana pala? Ieu mah cai sihir, lain lalagaan hebat jasa. Coba si adeuleu ka ditu deuleu. Ka mana? Ka kaum Bani Israil. Coba aku si adeuleu ka kaum Bani Israil. Sakumaha kana simeut. Ege kos kitu mah endek ngalah eta teh naon gara-gara puyuh. Aju eta aya bahasana baheula mun ngalah puyuh teh nya ngalengkan ge huwel gog anu urusan anu nyahoda di daerah baheula zaman baheula nyahoan ka ngalah puyuh. Ge kos itu teh. Eta heran teh puyuh lamun dihual-hual henteu daekeun hiber. Teu daekeun hiber bener eta mah tak nang dikolot baheula babacaanna lamun neuk nawak puyuh urangna ulah gandeng, ulah lobaan-lobaan, haju urangna babaca huwal. Nyaho eta bahasa naon meureun teh huwal. Ge tanyakeun ka Haji Makmun ge. Kolot baheula. Ai Haji Pendi mah teu nyahoan. Teu nya mah baheula bangsa nu tilok bergaul di mukos karitu. Nyana mah lamun geus aya di leungeun batur cokot eta nyana. Nah huwal. Meureun eta bahasa manuk nyana meureun nya. Mun sak urang mah cicing sia. Tilok hiber. Geus aya ge ta. Jeung lamun geus aya ulah langsung ditewak. Urang muter heula. Puyuh mah kos kitu puyuh mah je atuh ku lagi jeung nang di makula eta kos kitu. Mang makolot lamun geus aya teh huwal. Urang ulah langsung newak, hiber sia. Urang muter heula datang ka saputeran, muter geus datang tak ka urut urang, ka karak tewak moal hiber. Je, nu mantak urang lamun aya awewe ge ulah langsung tewak, huwal heula. Huwal aju muter urang dia huwal aju muter. Tah cekel dadana rek moal kumaha. Eta babacaan kolot baheula ku hebat jasa eta. Masyaallah. Kula mah jampe mancing dibere. Jampe mancing atuh dibere. Datang ka di Ciduhan aya babacaan. Aya babacaan ngan moal dibikeun mah. Sia mararancing bae ujianna. Wah, aing mah geus bang. Ai nyiduhanna mah bisa kabehan ge. Ngan babacaan eta nu mahal ge eta. Kamari ge aya nu menta ka kula babacaan. Los ojol jeung sapi dae ka aing. Kumaha lengkap. Sebab baheulana kula mah ngaguru bae ka nini ngaguru ka aki-aki ngaguru nyaho bae kula ye huwal ngomong nyaho coba ge kula baheula mah nyaho huwal urangna bari muter teu daekeun hiber heran eta puyuh teu daekeun hiber heran ji teu daekeun tek nah beunah tapi lamun teu dihuwal hiber norolong nya mah lain hiber norolong tah jadi lamun urang muter gitu huwal teu daekeun deuk norolong ka mana cenah aing geus di pager. Padahal mah urang mager henteu naon teu. Eta ilmu datang ka dinya ilmu. Masyaallah. Ieu ge nya gitu. Sia, di dia bae. Aing ka ditu. Tungguan ku sia nya. Aing moal ka mana? Moal. Lamun aing eueuh berarti bae paling ge. Datanglah pengintai ti kaum Kib, ti kaum Firaun, masyarakat Firaun. Dek ningali kaum Bani Israil nu dipimpin ku Kangjeng Nabi Musa alaihi salam datangnya na ka ditu ngintip ka handapeun gunung Sinai anu geus disadiakeun di dinya parentah Allah
begitu ditinggali Masya Allah Karim horenganan kaum Kipti mate kabanjiran sama sekali ayo hujan mah hujan ngan teu banjir aman bae nu aya sejuk jeung tiis ya Allah ya Rabbi siksa pohara lain lalaga atuh kulantaran kadelek katumaninahan jeung katentreman kaum Bani Israil atuh daratang kaum Firaun ka Kangjeng Nabi Musa datang kabeh unjukan Musa aya naon kabeh aja datang ti negara Mesir teh kadedek menghandap ka anjeun Musa maksudna kami di ditu teh di Mesir teh kuari keur kabanjiran hujan ti mimiti poe Sabtu teh eureun ditungguan datang ka poe Minggu beuki gede Senin beuki gede Salasa Rebo kuari mah geus sabeung cai teh cek Kangjeng Nabi Musa ka BG nyaho di mana nyahona lantaran eta teh menang ti Gusti Allah doa kami Musa sing dedeuh ka kaum kami ka orang-orang Mesir ulah datang ka balaya bangke engkena ieu mah wayahna Musa kudu ngadoa deui ka pangeran minta dileungitkeun ieu siksa cek Kangjeng Nabi Musa tarohanana naon ieu teh lamun ku kami dileungitkeun kami bayi mandek nyarita baya Musa banjir teh lain lalagaan ieu ti poe Sabtu datang ka poe Sabtu geus saminggu budak laletik mati mimiti orok datang ka norleng-leng sasapihan geus pararaeh di mana meureun bangkena kitu keneh jelema-jelema anu karolot mah nini-nini jeung aki-aki geus teu bisa disalametkeun geus teu kanyarahoan di mana bangkena di mana kuburanna tinggal kami bae nu da jararajab pangeran maneh pangeran ge keur aya dina kabingung maneh atuh senang amat boga pangeran bingung ulah loba omong Musa kuari mah kieu bae ikshif annal azab faqad sara bahran wahid fa in kashafta hadzal azab anna amanna bik kami mangan sakadar sakieu Musa panglengitkeun siksa banjir lantaran Mesir teh kuari geus seperti lautan geus teu kadeuleu tatangkalan geus teu kadeuleu imah fa in kasyafta hadzal azab lamun anjeun Musa ngaleungitkeun ieu siksa geus ulah nyaritakeun tarohan-tarohanana amanna bik kami bakal iman kabeh sakaligus bener cek Kangjeng Nabi Musa mau acara nunggus moal nyaan ngadoa deui Kangjeng Nabi Musa ka Gusti Allah Masya Allah jelema can barali Kangjeng Nabi Musa ngadoa can ge turun-turun acan leungeun Kangjeng Nabi Musa di luhur langsung centrang di luhur teh fazalallahu ta'ala alai anhumul matar langsung dileungitkeun hujan teh centrang anu kabina-bina war salariha harita kene angin ngahliwir cai langsung dikamalir-kamalirkeun ku Gusti Allah dialir-alirkeun ka mana lempatna harita kene can ge turun leungeun Kangjeng Nabi Musa eura hujan eureut banjir langsung harita kene pajapal Allah Masya Allah tanah kasat deui bae henteu cecepekan bae lelecehan teh begitu baralik jukut geus jarad maha kawasa Allah maha istimewa doa Kangjeng Nabi Musa alaihissalam lamun urang nyaritakeun Kangjeng Nabi Musa teh termasuk ulul azmi kok hebat amat sih Kangjeng Nabi tah ayat ieu urang renungkeun poharana Kangjeng Nabi Musa harita keneh begitu balik menuju Mesir jukut jararadi ya Allah tatangkalan geus hararejo deui
pohara lain lalagaan mukjizat poharanya ya Allah ya Rabb bari balik nyana ka negara Mesir bari ngarenungkeun banjir 7 peting ti Sabtu tepikeun ka Sabtu siksaan anu pohara lantaran banjir teh kos lautan tapi begitu Kangjeng Nabi Musa ngadoa harita keneh eta hujan teraat di samping cai-cai anu datang kasungsuhunan teh harita keneh surut Gusti Allah ngirim angin sejuk anu luar biasa geus kokotor nanaon di kota teh bahkan taneuh-taneuh teh jadi salalubur jarara di deui anu tatadina kumanehanana teu dipelake jadi deui kharaja minan nabati malam yara mislah anu tatadina tangkal itu mah eueuh kuari jadi aya jatuh pernah melak eta teh jadi araraya subur ngadadak nagara teh masyaallah karim tidinya ditanya ku Kangjeng Nabi Musa hei kaum ulama kuari dek negor janji ka anjeun sakumaha perjanjian anjeun lamun disiksa dileugitkeun anjeun teh kapan deuk iman nah kuari mah kaula hayang ngadenge syahadat anjeun sok kaula ngadenge hayang ngadenge langsung ceuli kaula coba kumaha anakasul ahda walam yu'minu fa'aqamu syahran fi afiyatin tidinya manehanana ngarandeg dina ngarandeg tetep bayangan sakadar kucap kicep embungeun iman bahkan ngudar kana janji Musa eta mah kami mah janji mah janji bae kulantaran ku hayang-hayangna dileungitkeun siksa ari iman mah engke heula kami mah kudu iman mah eta cek urang rawa kidang mah wakaeula kami aya kudu iman mah da wakaeula nya mah dibalikeun urang mah keheula aya kudu iman mah ieu urang rawa kidang mah lain wakaeula bahasa hebat ya eta mantap eta rawa kidang mah di dunia moal aya tak usah Musa kami minta ka anjeun teh ieu mangan sakadar cek hayang nyaho kahebatan sihir anjeun bae ya Allah cak Kangjeng Nabi Musa ieu mah lain sihir mujizat segala mujizat segala naon tak ieu mah kasuburan teh ieu mah ti Gusti Allah lain doa maneh ke namun paila gara-gara maneh ya Allah cak Kangjeng Nabi Musa ku buah kawara teh sikao geus pusak wali bawala mikiran kami maneh bae di ditu tentrem kami mah kami di dieu kami mah geus khusus boga pangeran khusus raja kami pangeran kami Firaun kami mah kumaha nyana bae hirup kami mah digantungkeun ka nyana kasuburan digantungkeun ka nyana segala rupa ge kahirupan kami di negara kami mah kumaha nyana bae geus kami mah iman teh geus bae ka pangeran kami Firaun tidinya sabulan Kangjeng Nabi Musa balik ka kaum cek kaumna kumaha harar iman teu daekeun cipan karena itu amatnya teu nyaho ini jadi ganti Kangjeng Musa jadi bahasa Kendal bangkawara tinggi teu kaum teu daekeun harar iman sabulan dibere waras seserian huadenya na menikmati kesuburan Kangjeng Nabi Musa unjukan deui ka Gusti Allah Gusti kaum teh oreng bangkawarah keneh sugan atuh nyana aya hiji nu iman tatap henteu abdi mandek ngulang doa abdi deui ka Gusti jadikeun siksa teh anu bakal jadi siksa ka kaum Firaun jadi piuru ka kaum abdi jadi kacamata jang kaum nu sabada abdi nyangakeun ka Gusti mangga ieu sabada dibere banjir teh sok bere deui Gusti tambahan deui ku Gusti Allah فأرسلنا عليهم الطوفان والله الرحمن الرحيم
arsalna alaihim الطوفان والجراد والقمل والضفادع والدم آيات مفصلات فاستكبروا وكانوا قوما mujrimin. Wallahu a'lamu bimuradi farsalna maka ngutusi sun agung alaihi mingatase alu Fir'aun atufana ing banjir wa huwa lan utaya tufan mauniku banyu dakhala kang manjing ya maun buyutahum ing pirang-pirang umahe alu Fir'aun wa wasalan tepung ya maun ila hulukil jalisina maring pirang-pirang genggerong kang dodok kabeh sabata ya mening dutu pirang-pirang dina wal jaradalan belalang akala zarahum maka mangan ya jarahum ing tetanduran alu Fir'aun wasimarahum dan pirang-pirang bubuhan alu Fir'aun kadzalika alaika ya mangkono sabata ayam walkum malalan kutu atawa tuma susah tegese ulat au huwa naun minal quran atawa utaya kumatai kuwarna sawarna kang tetep saking tuma Patataba'a maka mangan yakum mal matal kahul jarod ing barang kang ninggal ing ma'apa belalang wadhafadi alam pirang-pirang kodok pembalaan maka ngebeki wadhafadi buyutahum ing pirang-pirang umay alu Fir'aun wa ta'amau lan pirang-pirang papanganan alu Fir'aun wa damalan ketipimiahi minalang pirang-pirang danyun alu Fir'aun ayatin ala sakhe ayat upasolatin sakhe kang mertalakan mubayinatin tegese sakhe kang mertalakan pasal baru maka pada sarombong ya alu Fir'aun gumede alu Fir'aun anil iman ini ga saking iman dia kalawan ayat wa kanulanana ya alu Fir'aun kaum mujrimin iku kaum kang doraka kabeh ngalanjutkeun lalakon tentang siksaan kaum Fir'aun anu buang kawara tidak iman ka Kangjeng Nabi Musa alaihi salam sabada disiksa keluarga rakyat Fir'aun teh ku banjir anu pohar imimiti hujan ngecrek datang ka gede nu pohara banjir datang ka kos laut negeri Mesir teh otomatis unjukan ka Kangjeng Nabi Musa alaihi salam dengan janji lamun reda ieu cai saat ieu cai ieu cai kami deuk iman ka Allah iman ka anjeun Musa Kangjeng Nabi Musa ngadua ka Allah banjir 7 peting langsung saat hari teket Masya Allah gitulah keistimewaan Kangjeng Nabi Musa alaihi salam
sabada eta banjir teh saat setra ditungguan janjina nu bakal iman ka Allah iman ka anjeunna ternyata nang tangan deui bae eta si Musa sihirna ku hebat-hebat teuing nya banjir sakiceup saat sakiceup pohara amat emang bisa nandingan sihir Musa maka sihir kene bae nyangka sakitu mujizat anu poharana kunaon eta mata hate pecak buta hese mata hate buta maka jadi kukuman urang lamun nyaritakeun tentang hayam maot di lumbung aya kotok pae di gudang teu bisaeun barang dahar jana di gudang padahal mah deuk ka dahar pare nu mana embal aya gudang tapi pae kalaparan blon tak kotok aya embe pae di kebon endek ngatuan naon teh embe jukut aya walingi aya keur carita deuk mapal nyana daun dangder jeung sajabana aya tapi pae kalaparan di kebon masyaallah pan urang teh ulah teh hayam maot di lumbung embe paeh dileuweung ulah tapi urang diulah-ulah ge datang ka urang kunaon tuh di tengah-tengah caang mata hate poek teu bisa neuleuh caang lamun cek waliullah mah nyaritakeun matahari teh sakieu caangna tapi teu sakabeh neuleuh kana caangna mata poek di antara nu teu neuleuh kana caangna mata poe teh hiji jelema anu di kamar bae jelema di kamar bae rapi kamarna setik-etik acan cahaya anu asup ka jero taetanyana sanajan caang panon poe teu bisa neuleuh kana caangna sebabnya na di jero hiji nomor kadua nu teu bisa neuleuh kana caangna panon poe jelema anu deukeut jasa ka panon poe neuleuh urang ka luhur moal bisa neuleuh kana caangna panon poe sebab serab eta mah deres ieu mah nu teu bisa neuleuh kana panon poe teh jelemana normal ngan nyeri mata bentar tuh sia bung bentar caang tuh aya lain mah nyeri mata ini bentakeun nyeri tuh aya urang Lampung geulis ajeun geulis deuleuh ku sia paksakeun bung nyeri aing kajen teuing teu neuleuh nu geulis bandingan teu beunta aing sebab aing mah ieu nyeri jasa beunta nyeri ieu mah ieu dihareupeun sia ieu aya awewe geus bubuka geus teu make baju lah baju ieu kutangna geus eueuh nu bener sia kutang geus eueuh geus teu make kutang ieu susuna geus ngagando ieu dulu ku sia teh aya handapna sarua bentar sia bentar deuleuh sia deuleuh cahaya panon peden embung nyeri aing mah kajen kumaha ge embung kajen teu neuleuh aing mah sebab aing mah nyeri jasa asal beunta nyeri tah teu bisa neuleuh kana caangna panon poe eta bahasa wali mun dibahasakeun diterjemahkeun ku urang hidayah melalui Al-Qur'anul Karim diterjemahkan melalui hadis-hadis Kangjeng Nabi diterjemahkan melalui kitab-kitab ulama kuari berbagai dakwah melalui elektronik melalui koran majalah dan lain sebagainya mimbar ari mata hatena nyeri mata mah tetep teu bisa neuleuh teu bisa neuleuh disisieun aya pengajian nya nama indit di sisieun aya muludannya nama indit di sisieun aya rajabannya nama indit kunaon eta mata hatena teu bisa nempok di sisi aya pembangunan masjid nya nama nekadna ge kieu satungtung masjid eta can anggeus aing moal balik pohar amat asih pohar teh mah kudu diopnam tah budak kudu opnam tah mah tah eta kudu eta mata hate parah masyaallah kari ieu umat
kaum Firaun baheula geus janji dek iman ka Kangjeng Nabi Musa, tapi ketika Kangjeng Nabi Musa ngadua lenyap sirna banjir, endahan nganggap sihir ka Kangjeng Nabi Musa alaihi salam. Tidinya Kangjeng Nabi Musa teh ngadoa deui ka Gusti Allah, doana manu kamari teh ya Rabbi inna abdaka fir'aun ala fil ardi wa bagawata wa inna qaumahu qad naqadul ada fakhudhum bi uqubatin taj'alu alaihim naqmatan wa liqaumi ma izatan wa liman ba'dahum ayatan wa ibratan Gusti. Sehingga hamba Gusti nugaran Fir'aun kumuluhur di muka bumi telacut pohara kabina-bina jeung sanyana kaum nangis ngudarkana perjanjian sakumaha janjina nyana deuk iman ternyata orenganan beuki tambah-tambah bangkawarah lah Gusti. Cek Kangjeng Nabi Musa khuluhum diukubatin siksa bae hiji siksaan anu bener-bener jadi siksa ka aranjeunna, tapi keur kaum abdi mah jadi piwuruh jeung kaum-kaum nu sabana mah jadi kacamata. Sakitu bae Gusti pamundut abdi baka Gusti. Musa tungguan bakal diturunan siksa deui ku aing cek Allah. Bener bae ya Allah ya Rabbi, mimiti aya simet laletik sing haliber atuh budak-budak di Mesir tegalahan simet bunga diasup-asupkeun ka botol ditiir malah bebeja ka mana mah loba jasa simet alaan ceng emang lamun tas babanjiran mah simet mah loba cara ngalahanna kumaha mah tubrukan hayang bagus kumaha mah make pangitik kabeh hebat kumaha mah ye kumaha dibere nya tah cekal Gus ya. Cekal Gus ya. Nah, huluna aju bacaan Gus ya. Bacaan Gus ya. Bacaan kumaha kana? Hah? Mais manggang ngarogo poos. 7 kali. Lamun siana gede, lamun siana leutik 2 kali bae. Lamun kolot 5 genep. Emang ai budak atuh manjang teuing. Mais manggang ngarogo poos. Mais manggang ngarogo poos. Nah sia tungtungna dek mana? Dek mais potong, dek manggang potong, dek ngarogo potong, mun poos ulah mau menangan sia coba ge jampena kos kitu tah ulah napas hap. Mais manggang ngarogo poos, mais manggang ngarogo poos, mais potong plak tiupkeun jadi dukun. Eta bahasa anti Mesir eta. Menang ti Mesir datang eta ka urang ka dieu. Masyaallah. Eta menang ti Mesir eta. Wah, cenah nya Mesir bahasa Sunda. Iya emang. Geus di ditu namanya bahasa Sunda tah mah. Bahasa Sunda. Ti Mesir mah bisa bahasa Sunda ka dieu. Masyaallah. Mais manggang morogo poos. Mais manggang morogo poos. Mais potong. Ujianana ente mais bae kajen ku kumaha. Dek menang dek henteu penting memais bae gitu. Eta simeut pohara jasa loba datang ka loba jasa mah jate kudu dialaan ku ari mah dihareupeun imah ge loba manja jauh upun nor sing beletik sapoe loba jasa kadua poe eta simeut arasuk ka imah plek tina tatadina bunga kuari puyeng sebab loba teuing loba jasa upoean kadua arasup ka imah simuti ya Allah ya Rabbi barang dideuleu di kebon bea ku simeut tatangkalan anu tatadina kunyana dipelak bea ku simeut bahkan tangkal korma ge ditumpakan ku simut timut idu poean ka hiji poean kadua arasup ka imah cek urang Mesir teh aya kaum Firaun tutupan segala rupa ieu simut ambalaya amat
loba teuing masih mete pohara jasa ditutupan kabeh ditutupan diturup saja dibuka pinu ku simut. Wow, pinu ku simut bobe. Oh, ditarang hau ge pinu ku simut datang ka hau ge hau geus teu bisa dihurungkeun lantaran simut dirinya loba jasa. Simut muka baju muka lamari baju simut melulu simut. Wow, di tempat di kamar kabeh simut. Masyaallah, ieu simut lain lalagaan. Bakala zarahum masimarahum. Terus segala rupa di dar simut. Loba jasa ieu lain lalagaan simut teh pohara si satu ngaranna ge. Masyaallah, masyaallah, masyaallah. Sekabeh tatangkalan beak di daharan ku simut bubuhan beak di daharan ku simut dangdaunan beak ku simut ieu karib datang ka eueuh deui dahareun lawang imah kunyana di daharan lawang imah mana aya simut bilang ngadaharan lawang imah jamal aya imah ngadaharan lawang imah di daharan udah pakalah di ulil abwab terus datang ke kulantaran hese masak atuh kuari mah teu dalahan poe kadua poe katilu geus eueuh nu bisa dahar lantaran kabeh sibet endeu kumaha ngadaharna endeu kumaha nyeun rotina lantaran sibet malulu endeu kumaha masakna sibet malulu woi kabeh imah pinu ku sibet datang ka tinggal kidang simut sakit sadada simut sadada terus datang ka dia kikieuan kabeh kikieuan budak leutik mah geus dipanarangku ka luhur geus harares simut ieu mah siksa sak Firaun teh budak manya aya pangeran pae ku simut Haman ka dieu sia cak Haman kuku lagi ieu bingung ulah boro-boro ngabadagaan pangeran ulah loba ngomong sia dipecak ku sia aduh aing amankeun ya tina simut ndeu kumaha ngamankeun ieu istana pinu ku simut tuan raja coba simut singkir-singkirkeun supaya ulah aya teu bisa ieu mah tuan raja maksa simut jandela kacana geus dibeun geus beak ku simut kaca di daharan ku simut kaca masyaallah lawang di daharan geus aras supaya bah pokoknya mah lamun aya imah ditutup geus beak ku simut kabeh poe ka 4 poe ka 5 geus teu daya teu upaya jelema arese cak Firaun coba tuh sia deuleu coba kaum Bani Israil di ditu simut aya mah di ditu manya di urang doang simut coba ka ditu ngutus Firaun ka ditu ka kaum Kangjeng Nabi Musa kaum Kangjeng Nabi Musa mah keur dalahar keur nginum wow sasenaga eueuh simut hiji-hiji acan barang nyana datang ka dinya simut nuturkeun nyana lumpat ka ditu ka Bani Israil ka kaum Kangjeng Nabi Musa alaihissalam simut nuturkeun simut tetep bae nyana diudag-udag ku simut. Masya Allah. Jadi kaum Kangjeng Nabi Musa ge heran lantaran isimut wares diudag-udag bae ku simut. Pokona mah kaum Firaun mah lumpat ka mana bae diudag ku simut. Duh, kuari mana Kangjeng Nabi Musa mana? Tuh Kangjeng Nabi. Kami nek minta deui ka Kangjeng Nabi Musa ieu kami disiksa ku simut anu pohara. Kami mah kuari dek janji deui pangleungitkeun ieu simut lantaran kami geus teu dahar teu nginum hese boro-boro masak boro-boro nyieun roti tuh deuleu tatangkalan geus rodil gundil eueuh daunan eueuh buahan eueuh naon buah kabeh di daharan ku simut ieu kami kuari mamohon Musa lamun dia datang ka simut kami madeg iman ka pangeran anjeun Allah jeung deuk iman ka anjeun bahwa anjeun teh rasul Allah benar Musa teu kuat kami disiksa
5 poe genep poe ka 7 poe Kangjeng Nabi Musa ngadoa ka Gusti Allah sakumaha doa nu kamari ngadoa Kangjeng Nabi Musa ka Gusti Allah nyuhunkeun dileungitkeun iksyif annal azab Gusti pangleungitkeun sakumaha pamundut ieu umat-umat Firaun teh kaum Firaun teh nyuhunkeun iksyif annal azab cenah pangleungitkeun siksa lamun dileungitkeun ieu siksa kami aman nabi ka bakal iman ka anjeun nu mantap ku Gusti Allah dileungitkeun ieu simet menang 7 poe disiksa ku simet Kangjeng Nabi Musa ngadoa ka Gusti Allah begitu Kangjeng Nabi Musa ngadoa ka Gusti Allah Allah ngutus angin ngahiliwar gedebur eta simet ditiupan ku angin langsung set kontan hiji acan sih cek kaum Firaun ieu si Musa sihirna ku poharanya Musa pohara mati sihir buat cenah tanding ieu Musa geus bapuguh oraina mun nyani balangkeun tuh urang dileg-leg haji ieu deui pohara amat tetep bae masih kene nganggap sihir ka Kangjeng Nabi Musa tidinya Kangjeng Nabi Musa teh nungguan kaum Firaun coba sakumaha perjanjianna endek aman nabi ka ndek iman ka Kangjeng Nabi Musa kemudian ku Kangjeng Nabi Musa teh didatangan kumaha sakumaha perjanjian anjeun teh dek iman napan teu masyaallah anaqadul ahda Musa geus atuh Musa ulah sok nyieun-nyieun deui bae boga sihir teh ulah sok diumbar-umbar Musa kabeh teu kuat ieu Musa ya Allah cek Kangjeng Nabi Musa kami mah lain sihir ieu mah mujizat ti Gusti Allah saha nu iman salamat nu teu iman bakal cilaka ayo dek iman tante lah Musa ulah sok nyieun-nyieun gas kami ku ari mah geus alhamdulillah aman geus eueuh simet bisa masak deui bisa nginum normal sare normal geus Musa ulah sok nyieun-nyieun deui ditungguan ku Kangjeng Nabi Musa tetep bae teu daek iman paruman coba itu paruman Tidak iman ka Kangjeng Nabi Musa Masya Allah karim Kangjeng Nabi Musa teh unjukan ka Gusti Allah Gusti sakumaha nu kauning aku Gusti keluarga Firaun kaum Firaun teh janji dek iman ka Gusti ndek iman kabli tapi ternyata ngudar kana perjanjian Gusti kumuluhur teh banget pisan ieu Firaun jeung kaum nanyangakeun sadaya-daya Gusti abdi mangan sakadar nuduhkeun hungkul jeung ngalaksanakeun parentah Gusti mangga Gusti Musa tungguan bakal disiksa naon deui Gusti ieu kaum Firaun moal kebal deui naon Gusti bejaan lah ke bareng bae jeung kanyaho teu kebal aya sieur mah kasieun sia manyaho sia mah kasieun aya tuma hilir serangga datang diunggal tatangkalan terus disalemprotan punya sembrot
ke araya deui tuma sakit araya deui ke kunya dari semprotan ke aya deui tuma nyana ge kieu baeta di sisi kebon nyana isi tuma hileud pancakna ieu di naon karang-karangna disemprot areuah aju aya deui areuah aya deui eta kebal ka ceuli iya pada ceuli aya tuma sagala di ceuli aya tuma terus ka irung ka di terus ka dieu ka bobogaan kira ieu tuma ka awewe ge nyelap ka jero masyaallah atuh gutak-gitek awewe ge kabeh gutak-gitek lantaran tuma arasup terus ka dieu pajar sayang meureun ku tuma mah aya bae masyaallah tumpat ya loba ka imah woi loba tuma di imah kami ge loba tuma kumaha urang carana coba tuma loba jasa tuma geus bade tatangkalan poean ka hiji tuma ngamber poean kadua makin loba kutu jeung tuma hileud ambalaya ya Allah ya Rabbi masyaallah ieu mah terus we loba nyana sing harewas deui asana Musa pagawean Musa deui emang bangkawara teh Musa kumaha teh Musa urang namun bisa mah cenah mayan Musa hese sia deuk mayannya dibere orai sia di coba tuh urang bebeja ka pangeran urang yuk kabeh datang ka istana. Selamat pagi pangeran. Pagi-pagi tuma pikiran busia kami gede laporan tuma ieu pangeran kumaha isi hileud ambalaya mah bersihan tah busia istana supaya ulah tumaan rakyat kita ngabersihan tuma belah dia dibersihan di dieu ambalaya ke belah dia dibersihan di dieu ambalaya wah tuma geus teu bisa tah mah geus teu bisa diamankeun tuma muka turup saji tuma malulu dibuka pakaian tuma malulu cai pinuh ku tuma cai pinuh ku tuma kabeh ambalaya tuma malulu kutu tuma jeung hileud malulu luar biasa poean kadua poean katilu poean kaopat geus teu bisa diamankeun masyaallah karim lamun Allah geus ngadatangkeun siksa model kos itu deuk saha anu bisa ngalawan kana tentara Allah lamun urang nyaritakeun keong kamari ieu di Karawang lamun urang nyaritakeun bangkong lamun urang nyaritakeun simet di tempat-tempat kitu tani-tani urang deuk kumaha deui coba deuk ka mana ngalawan obat siram piram deuk sagala rupa dikerahkeun ku urang tetep bae lagu disiksa mah ku Gusti Allah ieu tuma hileud masyaallah kan geus teu bisa kumaha ya Allah patataba matarakahul jarod anu kamari bea ku simeut tinggal sesa-sesana mun tatangkalan tinggal tangkalna eta ditambahan ku disusul ku tuma tatangkalan beak ku hileud kamari daunna jeung buahna kuari hileud arasup ka tatangkalan ngaguling kabeh ku hileud bebeak nu kamari imah didaharan ku simet eta naon kitu ngaranna lawang-lawang jeung jandela-jandelana kuari mah hileud asup ka jero tanu imah goyang lantaran tuma di jerona loba jasa keluar deka mana tuma pohara jasa poean kalima dahsyat jasa geus teu bisa kakuasai tuma nu pohara luar biasa ya Allah Firaun ngutus deui ka Kangjeng Nabi Musa coba salah saurang ka ditu
bejakeun kitu inana tubufan ulana rabbak yakshifu an hadzal bala bejakeun kami dek tobat kitu ka Gusti Allah pada ulana rabbak pangdoakeun ka pangeran kitu yakshifu an hadzal bala supaya pangeran ngaleungitkeun kana cocoba-cocoba tu bae geura minta doa teh ka Musa pangjeng Nabi Musa di teangan aya di handapeun gunung Tursina. Emang didinya tempat Kanjeng Nabi Musa. Kanjeng Nabi Musa didinya. Waktu keur Kanjeng Nabi Musa neuleuh jelema ngadoa. Di. Ceknya aing can ngadoanya geus ngadoa. Dideleukeun ku Kanjeng Nabi Musa. Aya aki-aki keur kieu bae. Didengekeun ku Kanjeng Nabi Musa. Aki-aki ceurik. Hebat amat cek ieu. Ngadoa aing teu bisa ceurik. Aki-aki cari dengekeun. Ya Allah, ya Rabbi. Bangga Kanjeng Nabi Musa boga umat bisa ngadoa bari ceurik. Hebat. Lain lalagani hebat jasa. Gusti lamun abdi ngadoa ka Gusti seakan-akan abdi marentah ka Gusti. Gusti abdi mah moal menta ka Gusti sebab ngabudakeun ka Gusti. Gusti mama uni segala rupa kejadian teh Gusti kejadian naon bege jati Gusti geus atuh teu kudu ngadoa naon menta kukumaha aja kabege meunang Gusti ieu mah ngan sakadar abdi mah unjukan abdi deukeut jasa jeung Gusti abdi cinta jasa ka Gusti. Oh Gusti sayangku aku cinta padamu Gusti sebagaimana aku cinta padamu, engkau pun cinta kepadaku. Tidak ada cinta di hatiku kecuali engkau ya Rabb, ya Rabb, ya Rabb, ya Rabb. Akan ku peluk dirimu, akan ku kecup dirimu. Jadi cakang jeung jadi kieu ieu budak kadoa. Wah teu beres. Aju kieu ieu. Engkau kepeluk ya Rabb, ya Allah. Engkau ku belai ya Rabb, ya Allah. Engkau ku kecup ya Rabb ya Allah. Tidak ada dua di hatiku cinta kecuali engkau ya Rabb, ya Rabb, ya Rabb, ya Rabb, ya Rabb, ya Allah, ya Allah. Setelah engkau aku peluk tidak akan ku lepas sampai kapanpun. Waduh. Selalu engkau ada di pelukanku ya Rabb, ya Rabb, ya Rabb, ya Rabb. Datangan ku Kanjeng Musa. Hai. Sakumaha kabebene sia. Saya ngadoa kos gitu kata mah kabebene. Aku cinta padamu, ku belai rambutmu. Waduh. Masya Allah. Senang aku bersanding dengan satu hari tak bertemu, rindu rasanya. Waduh. Eta mah kos gitu mah sama kabogo. Carekan ku Kanjeng Nabi Musa. Kanjeng Nabi Musa ana dicarekan ku Musa. Ulah sok sacurakan carekana. Eta teh hamba aing anu deukeut ka aing poho nyana. Ku poho-pohona nyana seakan-akan aing wujud di hareupeun nyana. Nu mantak boga perasaan aku aing tadi peluk ku nyana, aing tadi kecup ku nyana, aing tadi belai ku nyana. Eueuh deui pangomongan iwal ti bahasa model kitu. Lantaran nyana mah bodoh, make bahasana model kos kitu. Aing teh deukeut ka nyana, aing deukeut ka nyana, nyana deukeut ka aing, ulah sok dihaharuan. Eta Gusti bahasana. Iya tuh jelema bodoh mah kaji. Emang nu bodoh mah kos itu. Nu penting mah nyana ngaku ka aing, nyana ibadah ka aing, ku kabodohan nyana geus rela ngorbankeun sagala-galana. Nu bodoh mah nu bodoh dihampura bae ku aing. Tuh nu mantak urang untung jadi jelema bodoh. Anu pinter mah hudang ti peuting mandi wudu terus kemudian salat tahajud lamun encan husu lantaran pinter nyaho ka husu dicarekan ku Gusti Allah tapi nu bodoh mah asal hudang ngala wudu salih salat tahajud Allahu akbar toli ahad Allahu akbar SD hudang-hudang jam 7 subuh teh subuh. Eta teh kan sakurang mah teu bagus eta. Emang kurang nama, tapi Allah ngalem.
sia ulah-ulah keur salat keur hudangna doang ge kiih aing geus ngalem ka sia. Numantak aki-aki mah hudang tipe tinggi deuleu jam ceknya jam 2 angel kene amat be. Ieu lamun lain kiih aing mah teu hudang kiih nyana bari ngomong di jero hatena deuh ieu kiih Gusti Allah tah aya Gusti Allahan kan. Ya abdi dibere bekser ku Gusti gara-gara bekser abdi teh hudang di peuting jahorenganan nu sok hudang di peuting mah para nabi para rasul para wali abdi ge hudang sanajan bari jeung kieu reup hees deui eta geus ganjaranna gede jasa eta aki-aki ge teh kudu tahajud aki-aki mah kitu bae menang 5 bulan menang 5 bulan nya lagi boga perasaan oplo amat aing hudang hees rumaning salat ngan keur carita hudang doang ya juga boga pikiran kos gitu eta hebat jaga-jaga teh aing keur ngorang mah sehat tilok aing teh hayang kieu ti peuting barang geus kolot ku ari mah kedeung-kedeung kieu ya hudang ti peuting teh jam 1 hudang jam 2 hudang jam 3 hudang mikiran nya jan sok hudang ti peuting mah rasul jan sok hudang ti peuting mah nabi jangan sok-udang dipeting mah para wali, para ulama salafus sholihin berarti aing ge meureunnan ku Allah dijadikeun wali. Aduh. Tolol tak aki tah. Karak udang doang geus jadi wali. Ih, tah tapakur kos kitu teh, tapakur kos kitu gede ganjaran. Geus bae, geus ulah salat. Geus aki-aki mah. Di cenah kieu akur amat ya kula ge tilok. Aing anu mantek aing ngomong gitu ge nyaho. Sia tilok sholat ngana di blon-blon panmannya jadi sekolah tak teh ieu carekan Kangjeng Nabi Musa antap kan eta hamba aing kabisana sakitu antap geus deukeut ka aing oh cak Kangjeng Nabi Musa horenganan dedeketan ka Allah mah sakumaha kadar dirina nu penting mah nemah bae aing mah boga ilmu teh sakieu aing mah boga ilmu teh sakieu ku ilmu sakieu ku aing deuk dipake ka Allah asal nemah tadarruk DP ka Allah boga rasa ku bodoh aing daripada jelema pinter agul ku pinterna mendingan nu bodoh ngarasa bodoh ge di akhirat bakal hebatan nu bodoh ngarasa bodoh daripada nu pinter ngarasa pinter deh pinter aya di aing segala rupa di aing beuh dik anu ngalehkeun aing betul dokter aya di aing insinyur aya di aing dokter rendos aya di aing juga abdi aing mah pinter jasa dik nyaritakeun naon coba alam aing mah nyai dik nyaritakeun urusan astronomi aing mah urusan perbintangan nya nyaho aing mah nyaritakeun urusan tumbuh-tumbuhan nya nyaho hei dosen aing mah ngadosenan di universitas anu universitas aing mah geus saluhureun sagala rupa beuh aing takabur ku ilmu dibandingkan jeung sanajan nya ibadah ka Allah dibandingkan jeung nu bodoh ya Allah ya Rabbi abdi mah jasa kikieuna dibere ku Gusti nemah abdi ku bodoh abdi tapi tetep abdi ku bodoh abdi hayang salamet mudah-mudahan we bodoh abdi moal kasalamatan Gusti jasa kieu bisana abdi mah abdi bodoh tapi abdi kos jelema pinter Gusti nu pinter mah ti penting tilok hudang abdi mah nu bodoh tapi hudang lu pinter mah tipeting teluk maca sholawat abdi bodoh tapi abdi membaca sholawat tuh abdi bodoh tapi kos tu pinter itu pinter tapi kos tu bodoh Gusti ku bodoh abdi mah hayang disalamatkeun we jaga di akhirat tetep abdi mah embung ka neraka Gusti kajen diseret ku malaikat abdi mah embung deuk lumpat ka surga Gusti ya Gusti deuk jalan mana minta jalan abdi tuh pan ngaco atuh ngaco emang nu bodoh mah ngaco tuh atuh nu bodoh mah emang ngaco tetep abdi deuk lulumpatan diseret ku malaikat abdi embung Gusti kajian ku kumaha parangsana kumaha meureun eta bodoh pan ngomong lagi itu kan nu bodoh mah tetep abdi mah kajian ku kumaha embung misalnya abdi dibalangkeun ka neraka tetep abdi mah deuk hudang naik kajian ku kumaha abdi mah we dibelembung kajian ku kumaha tetep abdi mah deuk neangan jalan ka surga kajian ku kumaha ge jalan tol aya jalan biasa aya jalan batur mah teu nyaho jalan cecopet ge abdi mah nyaho geus abdi mah deuk malipit los pokona ka surga bae tangaran aja mah bodoh atuh pan kamun kadang kudu pinter mah setolol amat emang di akhirat kos kumaha emang deuk kebelar aja tapi tetep bae ku kabodohan nyahana
Allah ngalem atuh geus daripada nu pinter nyaho jalan tapi teu ngalaksanakeun mending nu bodoh acak-acakan los. Oh gitu deh ditimbang Gusti ulah ditimbang abdi mah tuh ya karasa amal abdi mah teu bara ragus teu karasa abdi mah begitu ditimbang kabeh salat boh pangeran geus teu kudu ditimbang abdi mah je salat abdi jore puasa abdi jore zakat abdi jore segala rupa ngan abdi mah muga neraka sakitu doang geus sakitu abdi mah kajen kuku mah ge embung bae kokojotan abdi kajen kuku mah ge sida kokojotan kumaha henteu kokojotan kajen kumaha ge tempat di sorga jang sia mah sisina bae Gusti di sisi cak jana mah meureun bapak kolotnya anak kunaon tah ngomong gitu bodoh makan ngomong kos gitu tah eta nu bodoh ngomong kitu Allah ngalem daripada lu pinter teu ngalaksanakeun mending nu bodoh ji atuh nu mantap nu bodoh mah ngeunaheun jasa jadi nu bodoh mah indah jasa di sorga teh jang tempat-tempat nu bodoh Masya Allah mantep jasa di sorga kan nu barodo loba jasa bakalna yeay anu teu wau jeung pamarentah kan bodoh ngaranna eta bakalna ka sorga nu teu wau jeung judi eta kan bodoh ngaranna ka sorga nu teu wau jeung mabok eta kan bodoh ngaranna eta ka sorga nu geus kitu ngaranna anu teu ngridit janjana mah sieun beus teu kabayar bodoh kan ngaranna eta bakalna ka sorga eta nu geus kitu anu pinter ngridit da jahanam teh mata mending bodoh teu mah geus kitu sia emang henteu nyokot duit di bank embung aing mah sieun aing mah bodoh aing mah ngarasa bodoh sehingga henteu salamet sorga. Hei, saya mau usi motor ku ari mah teu kudu make DP, asal aya KTP bae. Embung aing besi ka henteu cocokan ka ditu lah geus aing mah ngarasa bodoh henteu aing mah kajen naik sepeda bae lah kajen lah. Atawa leumpang bodoh sorga. Hei, sia mendingan ka ditu tuh raramean. Ku ari kur aya di ditu embung aing mah dek salat duha bae lah aing mah ngaranna bodoh ieu. Sia salat duha kos husu bae kajen aing mah teu husu gen penting mah tarangan hideung bae geus lah. Geus bae. Ke aing nuduhkeun ka malaikat. Malaikat ulah sok ditimbang-timbang deuleu tarang deuleu tah teu kadeuleu sakieu hideungna urut naon eta ulah nyebutkeun naon hideung malaikat ya Gusti ya tarang hideung kumaha balangkeun maksudna bodoh ieu mah keur carita nu bodoh tapi nyana ngalaksanakeun sorga di emang mata dongeng kan tadi nu ngadoa ka Gusti umat Kangjeng Nabi Musa. Eta bodoh. Malah Kangjeng Nabi Musa anu dicarekan ku Gusti antap kan. Salah Gusti eta ngomongan. Bodoh jianan. Bodoh mah tuh kabeh salah ngomong antap. Oh. Saomong-omongna jelema sesuai jeung kapasitasna aing nyaho ja pamere aing bah. Nu penting mah DP na jeung nemahna ka aing eta nu ku aing dideuleu. Jadi nu bodoh teh daek salat, tak ku salat da bae nu bodoh mah geus bahara. Adapun ge di kanarakakeun sakedeung lah. Tah aing mah cenah kos kitu da doang sebel. Atuh geus geuraheun ka sorga. Aju ka neraka. Nah, iya kan mantap, bodoh tapi make hebat. Ngadoa aku ngomong emang ngadoa make bahasa bahasa urang ngadoa mah jamenta. Ulah sok aju ngariung bau datang ke urang naek. Kieu yang angel mah turun deui. Sugan teh mah deuk robana atina pidunya hasan geus naek, urang turun deui. Datang ka titadina amin kencang, datang ka lalaunan, datang ka malik ngadoakeun teh ku baredeg teh kiai. Malik dilanat cadak. Atuh ngadoa mah kada salamat. Ulah loba cara Kangjeng Nabi sih. Geus make urang lamun ditangariung ya. Ngariung. Eueuh kiai ustad. Urang mah. Aja cenah jatuh bisa hadiah make urang. Fatihah ka hiji. Jangan ranca ayo kadekan. Ayo kadekan. Jang Umar. Nah, Fatihah ka hiji Umar. Al-Fatihah. Fatihah kedua Bakar Al-Fatihah. Beres emang masa gitu-gitu kene. Tong di Arabkeun doang.
Fatihah katilu dadap jeung waru Fatihah beres dolin amin Allahumma sholli ala sayyidina amin ya Allah ya Rabbi ieu tadi anu disebutan teh men tadi disalametkeun di kuburna dilegakeun di kuburanana dicangkeun jeung nu harirup men tadi bere salabar men tadi bere jamuga men tadi bere mararaju men teh saralamat wa sallallahu ala sayyidina alhamdulillah rabbil alamin ye cak nu milu maning ieu daripada itu ngenyeng-ngenyeng mau ngangkat deui turun deui ngangkat deui turun ieu geus kiai itulah diondang kurang lah geus engke mah ngariung ieu bae ieu bener geus ngariung deui mang diondang ngariung kita mimpin mah teu bisa cara nu kamari tuh urang ku ngaji kan ngeunaheun neuk jarah bae menta anter jarah teu bisa babacan ya Allah ya Rabbi euy jarang tuh bisa ilah hadorat-hadorat teu kudu hadoratan mah sia cicing di dinya hei ahli kubur aing datang ya guys ya Fatihah beres eta ngan ulah gandeng-gandeng pasti aya nu ngadenge waduh wali tanaon ya eta sarua gitu-gitu keneh gitu-gitu keneh kudu dibejakeun mah gitu-gitu keneh itu beda kan itu mah diarabkeun doang gila hadarati ila arwahi jami' ahlil kubur minal muslimin wal muslimin eta mah diarabkeun make bahasa urang teh abah kula datang ye atuh sarua aja Kanjeng Nabi kan jinakum zairin antum lana salakun wa nahnu alaikum tabun wa inna insyaallah ta'ala bikum lahikun nasallallahu eta mah bahasa Arab jinakum zairin abdi datang zarah ya zarua bae bah kula datang zarah ya ka abah ye hayang naon sia tungtungna jadi dukun gitu. Tapi bener nih malah ganjang nu bodoh teu kudu hese-hese. Teu kudu hese-hese gitulah. Kau mah datang ka bangsa ulama ka wali be dijauh keneh. Wali geus kieu bae, Pak. Wah, Junet tuh. Kanyawan ku aing tuh datang. Geus. Kulantaran boga keyakinan si bodoh teh ieu wali mah teu maot. Geus datang dadah wali. Dadah wali. Nyana boga keyakinan mun wali mah neuleukeun. Dadah. Cak babaturan yakin dadah aing mah dadah ka wali mun geus ka deuleu aing mah pokona geus kieu bae pokona sia mah ulah nurutan aing mah geus kaelmuan ku aing nang ngaji di Cilongok aing mah ye datang aing Tuan Syekh Syarif Hidayatullah abdi datang ka dieu ziarah ye abdi ngirim Fatihah Al-Fatihah beres ulah hese Masya Allah geus wae saya datang ka urang neangan muzawir muzawir hayang dibayar mah teu ikhlas teu nyambung sarua bae Nih, cak muzawir dasar sia mah pelit ieu. Tung sama ribut urang jeung muzawir. Nah ieu sakali deui, mulai saya nu boleh tak contoh tadi nu bodoh keur ngadoa ka Gusti Allah ku Kangjeng Nabi Musa disalahkeun Kangjeng Nabi Musa na nu carekan ku Gusti anteukeun bodoh ngan nyana hayang ka aing sakitu bisana aing pangeran leuwih nyaho ku kabodohan anak geus jambura ku aing cek Kangjeng Nabi Musa pan abdi titah ngalempeng-lempeng ngalempeng-lempeng lain waktu kos kitu dakwah ngaji lempengkeun engke nyana menyerap ari hajunanya eukeur kieu haju disalahkeun mah nyana ge atuh engke moal daek ngadoa deui cek ku pangeran ye ulang engke mun keur ngaji bejaan dakwah ari keur praktek antepkeun heulana oh kitu atuh dibere metode Kanjeng Nabi Musa masyaallah beres isiksaan tuma anu ambalaya kita datang ke Kangjeng Nabi Musa dengan bahasa inna natubu kami dektara robat fadaulana robak doakeun ku anjeun ka pangeran pangdoakeun geura supaya pangeran yaksipuana hadzal bala yuk kami bakal tobat ka Gusti Allah
pada Musa kangjeng Nabi Musa Gusti Maha Uningan kaum-kaum teh nyuhunkeun ka abdi supaya siksa dilejapkeun anunya ngajanji ditobat babalik ka Gusti Gusti pangleungitkeun ieu tuma bareng kangjeng Nabi Musa ngadoa sabada 7 peting eta disiksana mina sabti ila sabti tipa sabtu kapal sabtu atu panakasuadu ila akhbati amalihim bareng kangjeng Nabi ngadoa lalaunan Allah nurunkeun hujan dibarengan ku angin hujan angin nu di luhur kenteng di luhur tangkal kayu kabawa ku angin anu di imah terus dibawaan ku angin setik eueurat panakasu cara ricingnya dengan tentrem tuma ditungguan ku kangjeng Nabi Musa sakumaha perjanjianan narek tobat ka Gusti Allah sapoe 2 poe saminggu 2 minggu sabulan 2 bulan tapi ternyata waadu ila akhbasi amalihim balik deui kana pagawean nu pangjahat-jahat dan deui pangjore-jorena tetap nyana nyembah ka Firaun lah didaekeun iman masyaallah bahkan ngomong nawaqalu al yauma qad takina lahu sahirun poe ieu kami geus yakinkeun bahwa Musa teh jago jasa sihirna masyaallah karim atajala romal dawab sehingga kangjeng Nabi Musa mah bisa nyulap eta kerikil-kerikil batu-batu laletik di horenganan bisa dijadikan tumaku kangjeng Nabi Musa mah pohara jasa lain lalagaan orang Musa mah batu-batu laletik batu-batu anu aya di jalan teh kunyana disulap disihir sehingga bisa jadi tuma batu-batu nu galedege meureun kunyana lamun deuk dijadikeun onta dijadikeun kuda dijadikeun sagala rupa bisa ya hebat amat Musa tetap nganggap sihir ka kangjeng Nabi Musa walam yu'minu teu iman ya Allah hese jasa deuk iman hese di zaman kangjeng Nabi ningali langsung kana mukjizat kangjeng Nabi Abu Jahal Abu Sufyan apakah iman ka kangjeng Nabi henteu kuari teh lain lalagaan mukjizat kangjeng Nabi teh geus dipraga-pragakeun berbagai cerita-cerita geus puguh dawa-dawa para ulama mah apakah ilmuwan-ilmuwan iman henteu nu teu dibere hidayah mah tetapi keunikan mere hidayah Gusti Allah di Amerika inan teu kurang sapoe-sapoena tina 1000 jelema nu asup Islam di Belanda teu kurang sapoe-sapoena ti ratusan jelema nu asup Islam saat ieu lain lalagaan teu kabendung nu unikna Presiden Amerika Obama keur ngayakeun musyawarahnya jeung Uni Soviet untuk menggempur Islam Syria lain lalagaan kan nyana teh kuari keur nyieun kesepakatan dengan cara masing-masing supaya digempur walaupun secara zahir berlawanan Iran berlawanan Amerika berlawanan Soviet berlawanan tapi pada dasarnya kan nu jelas mah negara Islam digempur lamun kitu mah nyana berlawanan kemudian teu digempur karak sor berarti tapi pan ieu mah Soviet ngagempur Amerika ngagempur Iran ngantep Turki lapanganana di luhur ngantep berarti kan keur digempur dipersilahkeun sarua jeung kos kitu saat Amerika Soviet ngagempur negara Islam justru di negara Amerika ribuan manusia sudah Islam
kewalahan ayeuna. Bahkan sababaraha jenderal anu asup Islam. Jenderal di Amerika asup Islam. Aya anu disel, aya anu dibunuh. Urang makan teh nyaho kuari. Geus aya sabaraha jenderal anu disel diasupkeun ke penjara kemudian disetrum paeh. Nyana paehna Allah, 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 Allah muringkak bulu urang mengadege kitu. Muringkak bulu lain lalagaan, ieu dirahasiakeun. Cenah kiai nyaona ti mana ti internet aing bisa ke henteu muka internet. Alah jodoh ngomong kiai mah nonton TV deuleu ku sia di imah aing aya TV jang sia. Kecuali sia merek aing. Emang lamun dibere ditarima jual ku aing. Ku aing mah lamun aya HP sasada tadi mah. Sasada. Boleh ka pamajikan angkat. Imbung. Orang nyana teu bisa. Sugan kula mah pamajikan kula bisa. Angkat, marah-marah kula. Angkat. Gitu bisa cek nya teh. Teu bisa. Teu bisa. Sarua teu bisa. Teu bisa. Kula ge teu bisa. Dan tangga kuari teu bisa tangga. HP teh nyetelkeunana mana nu kudu dipencet. Teu bisa. Lah cenah kiai atuh belajar bae. Itu mah urusan aing belajar di dieu mah. Sia kunaon ngaguruan aing. Atuh aing ge lamun hayang bisa masa pira kos kitu atuh bisa aing sia mah. Ngan aing mah teh hayang, aing moal kebal deui lah bakal ka kuburan mesti ditanya. Ge di akhirat mesti ditanya eta HP digunakeun kana lah mending teu bisa geus. Geus aing mah sakikieuna bae. Tengah rasa pinter, tengah rasa bodoh tuh bisa main HP tuh kajian. Los yang rasa pinter, leg-leg ku si HP. Los aing mah teh aya. Pamajikan kula teu bisa main HP, kula teu bisa. Geus aing mah sakupu berarti geus. Pada teu bisa. Mendak lamun aya HP sasada tah. Bingung. Isa. Kumaha nya adalankeun kumaha? Buka mending dibantingkeun bae kitu ya HP. Aji pengen mah HP na 5. Nurung cupu kolot-kolot goblok. Ajang raon apa yang raon. Ya nama dibagi wae lain maca tasbih ku teh. Budak mending dikagrogolkeun bagus. Sabaraha jenderal nu asup Islam anu disetrum. Disetrum lain lalagaan. Maksudnya supaya kembali ke agama Kristen Katolik nomor 1. Katolik tetapnya Allah beki dia setrum. Allah. Hembusan napas terakhir. Allah. Masya Allah. Lain jelema leutik jenderal di Amerika. Lamun kamari di Belanda geus pugu Raja Charles asup Islam. Lady Diana asup Islam. Marahal. Numanta kuari tinju di dunia kuari kurang pati diorbitkeun ge kunaon ketika petinju naik mendunia Muhammad Ali asup Islam Mark Tyson asup Islam bingung di Amerika asal mendunia asup Islam geus senyana pareuma ka tinju asup Islam kabeh atuh ka rumah manta kuari teh dunia pertinjuan heulanan sakedeung ulah pati dihebatkeun ku ari pemain bola nu baru masuk Islam. Pemain bola di Amerika, di Jepang asup Islam. Masya Allah karim, mantap. Bingung gua di Amerika. Di sisi lain gagempur Syria, di sisi lain Yaman digempur, di sisi lain Arab digempur. Nah, setelah Arab Saudi, kayak bakal Cikupa. Pasar Kemis aman. Cikupa geus dikieu-kieu sebab aya citra di ditu. Di pasar Kemis kan di pasar Kemis citra. Puri mah bodoh pada ti maca tasbih di puri mah. Sore maca tasbih di puri mah. Jeung polisi-polisina di dinya ngahiji. Dek kumaha. Masyaallah kan. Hidayah mahal. Lain lalagaan. Mahal hidayah. Lain lalagaan di Amerika ribuan. Imah dijadikan masjid, imah dijadikan musola, gereja yang nunggus dijadikan masjid. Hidup pohara jasa kuari. Yahudi model Yahudi asup Islam. Disiksa ieu Yahudi teh disiksa.
kan kuari teu meunang teu dipublikeun teh mah aya hiji dua cabut masyaallah kan rahasia Allah innaka la tahdi man ahbabta walakinallahu yahdi man yasha. Hei Muhammad anjeun mah moal bisa bere hidayah ka jeneng kumaha ge innaka la tahdi man ahbabta ka jelema anu pake kacinta ku anjeun Muhammad dakwah bae ngajak bae hidayah mutlak nu aing cak Allah hayu dakwah bae sia nu mantak lamun kiai sok ngomong kieu lah cenah teh daek narurut ka aing salah ta kiai dakwah mah dakwah bae cara Ki Pudoli penting mah dakwah balik mau berkat beres. Adapun nurut yang tenurut tebal lain urusan lain cek Pudoli. Hebat eta kos kitu mah nya nama teh. Aya satu ketika jelema poho teu mere amplop. Poho. Ponya nah, geus sakilo balik deui. Assalamualaikum. Naon ge? Aduh, sorban tinggalkeun jeung teh. Di masjid aya eueuh di teangan. Adena ka dieu cenah ge. Emang kunaon? Gula poho. Emang eta nu dimaksud. Aduh, Gusti. Pajar kaki Pudoli puhu kasia. Masya Allah. Segala sorban tinggalin. Kos Kangjeng Nabi Idris bae. Nah, beres sangkaan sihir, kemudian tedaek ariman. Pada Musa alaihissalam alaihim ba'dama aqamu syahra afiat sabulan aman damai eueuh siksa tentrem ngeunaheun ditungguan ku Kangjeng Nabi Musa supaya sesuai jeung perjanjianna ternyata beki buang ka warah walam yu'minu teu iman. Kangjeng Nabi Musa unjukkan ka Gusti Allah, Gusti sakumaha Gusti uninga abdi dakwah tapi ternyata disihir-sihir ku kaum Firaun nyanggakeun sadaya-daya ka Gusti. Tunggu Musa, siksa berikutnya bakal datang. Nyanggakeun Gusti. Mulai 3 bulan eta bangkok sing laluncak bangkok laletik bangkong diarulin dipake ulin ku budak bangkong dihareupeun imah teu kebal sajam 2 jam ngalobaan cak budak-budak weh jadi loba bangkongnya jadi lobanya terus dibaris-bariskeun menang 5 jam genep jam woi gila loba teuing bangkong loba teuing terus datang ka sapoe ngalobaan ti mimiti bangkong nu sagede cinggir anakna datang ka nu sagede jempol datang ka nu sagede peureup datang ka nu sagede terbang bangkong aya kabeh gede bangkong teh ya aya nu panggedena di jengkalan 2 jengkal. Masya Allah. Alujak bangkong blok. Masya Allah. Bangsa nu kolot huisan mah blok paeh dirinya keneh. Bangkong alujak. Nembragan imah bangkong. Ya Allah, tinu leutik datang ka nu sedang datang ka nu gede bangkong. Ieu lain lalagan siksa. فأرسلنا عليهم الطوفان والجراد والقمل والضفادع bangkong ieu bangkong teh mimiti sapoe ambalaya di jalan di pelataran masih kena terkuasai di imah-imah mah poean kadua geus mulai naranae ka jero imah terus dihandapeun di kolong-kolong geus loba bangkong poean katilu sing tarangkeup bangkong teh geus eueuh tempat anu kosong bangkong kabeh pamtalaat beuh bangkong lain lalagan pilu pohara pamtalaat pina buyutuhum imah pinuh ku bangkong ka mana bae loba bangkong bahkan watimatuhum kadaharan bangkong malulu ada tum hiji wadah bangkongan ayo panci didinya dek dicongkot jerona pinuku bangkong gerengseng pinuku bangkong
nek nyokot cai ku ari mah kana gerengseng atawa kana naon gitu ngaranna itu kendi pilu ku bangkong di kendi gentong gede nyokot pakai gayung lu keluar lain cai bangkong wow bangkong seluruhnya Masya Allah kolong-kolong tempat sare bangkong malu diluhurin tempat sare bangkong malu lu heses urang hes di mana bangkong malulu wari marentul diluhureun ranjang bangkong naranaek aju sasada deui teh cicing mah kang tingtung bangkong masyaallah baheula maca kolot baheula sia saha nu bisa ngalagu rame koreng bangkong mah bisa ngalagu rame mana bisa ngalagu rame dengekeun ku sia cenah bangkong mah bisa ngalagu rame horeng bisa ngalagu rame raramean tang tingtung sugan urang ngalagu rame di empang horeng lain tang tingtung watu rame bangkong da tadi mah di sawah doang di kali doang gua mah di imah-imah di kamar-kamar ge bangkong kok tang tingtung datang ka jelema nyocokan ceuli coba cenah ieu urang kumaha bahkan wa kana rajulu yajsufid dopadi ila rukbati ku hese-hesena jelema datang ka diuk di luhureun bangkong eueuh tempat anu bangkongan hajunyana diuk di luhureun bangkong atuh ngedang di luhureun bangkong geus lain diuk lain ngedang kumaha bae cicing di luhureun bangkong datang ka ila rukbati datang ka pundak bangkong sapundak sakit ya Allah anu unikna deui nu unik wa ayatakallama ayasibut tof difda ngomong nyana lamun ngomong nu keluar bangkong lamun ngobrol asalnya ngomong bangkong keluar situ ngomong keluar bangkong situ ngomong keluar bangkong jadi ieu mah bangkong diproduksi di awak sorangan produksi bangkong ala luar bangkong geus embung ngaromong embung ngomong asal ngomong bangkong keluar asal ngomong bangkong keluar ya Allah ya Rabbi Masya Allah wabeh pinuh ku bangkong aya jelema nu jeungeut lampu lantaran peuting lampu didatangan ku bangkong diriung ku bangkong datang ka pareung poek kemana bae langsung bangkong hatta la yastati'a ayan saifa ila syakil akhar wa yabtahafu ila ukatin teu bisa kumaha geus ka mana bae bangkong ka kenca bangkong ka katu bangkong ka hareup bangkong ka tukang bangkong sehingga nu kaluar ti sunggut ke bangkong neuk ngadahar naon bae ge hese lantaran bangkong atuh bingung kabeh imah lain lalagan becek raja Firaun coba tuh sia datang deui ka antu ka Musa teu isin-isin ya teu isin-isin asal kos kitu Musa deui asal Musa deui Kangjeng Nabi Musa keur cicing bejol dararatang deui ka Kangjeng Nabi Musa model ieu bangkong ayana di Mesir doang di Mesir ke belahan kami doang geuning ka dieu mah eueuh ieu bangkong teh teu dayekeun ku ayana saetiku ka tukang ku ayana sakitu kami teh neuk tobat ka Gusti Allah nyaan bener kanjeng bener kami mah lain lalagaan deuk tobat ka Gusti Allah nu penting bangkong dilenyapkeun sabada 7 poe siksa bangkong Kangjeng Nabi Musa ngadoa ka Gusti Allah harita kene bangkong mulai reda lalaunan ararindit bangkong set bangkong napas lega summa kasul ahda wa lam yu'minu wa adu li kufrihim wa amalihim al-khabithah saminggu ditungguan ku Kangjeng Nabi Musa sugan nyaan tobatna 2 minggu encan aya keneh bae
ditanya ku Kangjeng Nabi Musa, wahai kaum kumaha sakumaha janji cenah lamun ieu bangkong eueuh maka pandeg iman lah nu penting mah maneh ulah nyihir dewe Musa ulah sok ada tagihan sihir macem-macem kami riweuh walam yu'minu teu iman wa adu likuprihim kembali karena kakupuranana jeung pagawean ada buang kawarah badama aqamu syahron fi afiatin sabulan dibere tentrem hirup nyeunaheun Kangjeng Nabi Musa unjukan deui ka Gusti Allah nyanggakeun sadaya-daya Gusti abdi dakwah geus pohara jasa ngajak ka Gusti nauhidkeun ka Gusti tapi ieu kaum makin bang kawarah perjanjian tinggal perjanjian nyangakeun Gusti ka Gusti mangga tunggu Musa masih keneh datang siksa sok sabulan tentrem waddafadi awad damayatim mufassalat wari didatangan di siksa nu terakhir ku Gusti Allah keur meujeunna tenang nyana barang dek nginum eta cai jadi getih hangru kok jadi getih teu jadi nginum terus jana ka sumur coba ngalah cai di sumur ditimba cai jadi getih bebeja kata tetangga lantaran dahaga yang nginum tetangga ge orenganan keribut di matanggana lantaran cai jara digetih kabeh nu aya di teko jadi getih nu aya di gelas jadi getih nu aya di sumur jadi getih wabeh jadi getih ya Allah cak Raja Fir'aun coba ka Bangawan Nil penil mah ieu mah Bangawan gede coba ai Bangawan Nil naman teh jadi getih nyarokot cai barang datang ka imah jadi getih nyokot deui ka Bangawan Nil datang ka imah jadi getih deui oh nu aman kabeh warima teu kudu dicokot daratang bae ku warima ka Bangawan Nil nyokot nginum di dinya nu unikna dicokot disiuk siblak lamun dek diinum jadi getih woi budak warima nginumna ulah make naon panyu ulah make gelas langsung nyedot pan Bangawan teh jadi getih barang disedot asal datang ka dia jadi getih gede kabeh pan anehnya caknya ijara digetih Bangawan mah teh jadi getih mun disiuk jadi getih dikagelaskeun jadi getih lamun dek diinum jadi getih lamun nginum di dinya nu disugut teh jadi getih masyaallah nyahangru coba cenah ka kaum Bani Israil coba nyana mah sugan boga cai kadari itu cai aman di ditu masyaallah harerang aya uyun Musa di dinya mararandi kaum Bani Israil mangarari nu masaknya sejeung sajabana atuh kaum Firaun datang ka dinya minta cai dibere cai dipikul jang ka istana raja beuh dibawa make onta make himar di jalanna mah make masih rapi kene bunganya asal datang ka istana jadi getih bae mah kabeh masyaallah siksa mun teh jadi getih ya Allah ya Rabb fasalat miyahuhum kulluha daman wabeh cai jadi digetih kabeh wa yaskuna min bi'rin wala nahrin illa wajaduhu daman hiji sumur teh jadi getih hiji Bangawan teh jadi getih wabeh jadi digetih pasyakau ila Firaun wabeh daratang ka Raja Firaun kumaha laisa lana syarab wa jang nginum-nginum acan pidato Raja Firaun sihrukum saharakum Musa geus nyihir deui Musa anak angkat aing min aina siruna mana tukang sihir urang
urang tandingkeun deui jeung Musa urang adu jajaten deui ayo kaum moal menang urang gawean nya mah boga orai gede boro-boro dek ngadu didungkukeun doang ge orai didungkukeun nyana oraina ki naon kitu peureum haju orai beuntak urang geus paeh ti heula orai didungkukeun ku nyana nu luhurna 12 meter haju peureum oraina haju orai urang neuleuh di hareup orai beuntak urang deuk kumaha wah kuat kudu kumaha teh urang kudu kumaha cak Raja Firaun sakali deui coba mohon ka Musa supaya ngadoa unjukkan junggera ud'u lana rabbaka yakshifu anna hadzal lillah coba bejakeun kami deuk arariman kitu sakumaha tadi arunjukan ka Kangjeng Nabi Musa menta dieueuhkeun menta disirnekeun ieu siksa dengan janji deuk iman ka Gusti Allah 7 peting pinu ku getih Masya Allah apa hambalayah getih kabeh aur-auran di jalan getih kabeh getih Masya Allah Kanjeng Nabi Musa sesuai izin pamenta kaum ngadua ka Gusti Allah menta dieueuhkeun ieu getih langsung menang 7 peting ret getih aya aman iyalah Allah nurunkeun siksa ka kaum Firaun timimiti ku Gusti Allah dibere paila kemudian diturunan deui ku Gusti Allah teh itu banjir tetap teiman diturunan deui sima tetap teiman diturunan deui kutu tetap teiman diturunan deui bangkong tetap teiman terakhir diturunan deui ku Gusti Allah siksa getih tetap bae teiman nah ieu teh sabenerna mah sebagai ayat mufassalat tanda-tanda nu jelas bahwa ieu sebagai mukjizat Kangjeng Nabi Musa jang ngajab kaum Firaun nauhidkeun ka Gusti Allah Subhanahu wa taala tapi tetap fastakbaru wa kanu qauman mujrimin maka balang kawarah tala kabur sararombong teu daek iman ka Gusti Allah teu daek percaya kana karasulan Kangjeng Nabi Musa alaihissalam wa kanu qauman mujrimin ayalah kaum Firaun kaum anu daruraka buang kawara lamun baheula seperti kitu terus turun temurun datang ka kuari di Jakarta mah ieu masjid ieu imah Kristen ieu masjid ieu imah Buddha ieu masjid ieu mah Konghucu Hindu tidak iman teu terbuka mata hatena teu kieu ieu si masjid jang paranti naon jang ibadah sanu di ibadahanna Gusti Allah ai Allah teh saha Allah teh allazi khalaqas samawati wal ard padahal manyana lamun nanya mah mantak naon dasar teh diberi hidayah tetep bae percaya pangeran teh Isa Tritunggal Tritunggal lamun pangeran Isa ai memeh Isa saha pangeran anu geus leuwih ti heula langit jeung bumi puguh Isana ge dilahirkeun ku Maryam tapi kunaon di pangeran-pangeran pabeulit urang mah lamun nyaritakeun kos kitu masih ti pangeran ngajuru saha bidana eta nu ngabidadan pangeran barang ngalahirkeun anakna kok jadi pangeran anak Tuhan jadi Tuhan haram ai memeh Maryam jeung memeh Isa pangeran saha anu nyieun langit bumi teh saha anyar teh mah pangeran mun dikitu-kitu tetep bae nyana bisa ngahelah jalain Musa na jalain Isa na pangeran mah nu nyanding ka Isa eta deui pangeran Sundang Sanding atuh cenah eta mah jadewa pangeran nama eta mah ngan diwujudkeun sote kos kitu deuh mah nya aya pangeran nyanding be budak pangeran nyanding sakumaha jurig newo-newo
itu arti kurang mah sebab naon urang mah diberi hidayah ku Gusti Allah percaya inna dina indallahil Islam lamun kuari urang tetap perang asal perang nasabilillah emang urang kudu mundur jamoah moal mundur di urang maka jen kuku mage paeh sorga tinggal dua bae pilih perjuangkeun agama paeh sorga tinggal sakitu doang moal ditinggalkan kurang perang asal benar-benar sabilillah moal Yaman emang ditinggalkan moal wajen ting rarang sadan moal ditinggalkan sebab naon surga kuari geus saseleh kuari nu mantak saseleh kapan perang mah make biaya lamun sabulan deui teu dicabut tentara-tentara biaya terus bae bakalna miskin deui bae Amerika ikan make biaya perang mah Arab bae Arab perang notor ka Yaman kuari geus defisit Arab sakitu negara kaya perang dan make biaya nah urang kuari di Indonesia lamun perang di Amerika moal ditinggalkeun moal atuh mau di Indonesia pamajikan bae ge pamajikan ulah geus jadi pamajikan kerja di bebenena keneh nyawa taruhanna pohara jasa mending mun geulis menyon tetep nyawa taruhannya weh jangan colek kekasihku barang di deuleu ya Allah nya hideungnya leteng tetep bae selama aku hidup engkau aku lindungi Masya Allah pohara urang Indonesia boro-boro ke agama ida awewe bae kur ngomong ke agama ya urang kan mantak diuk di dia kan ieu naon ngaranna keur ngaluhurkeun agama ya, lamun kuari orang paeh ya dibom ya surga. Ya ulah cenah kiai. Masya Allah. Satu hari kita bertemu rasa rindu hatiku. Ya Allah, jika aku bersanding denganmu syahdu rasanya. Masya Allah, karib. Siapapun yang akan menghancurkanmu sebelum engkau tercolek, lebih baik aku yang duluan mati. Tahu pohara jasa. Eta kan lain lalagan. Lautan akan kuseberangi, daratan akan kunaungi, pokoknya mah demimu. Barang di dalam kurangnya hidungnya pendek, menyon deui. Tapi kan pohara jasa, eta kan urang kakos kitu bae ge pohara atau komo ka agama Allah. Jadi, nu mantak ieu mah tinggal sakieu dong, bela negara teu kudu diomong-omong. Negara kurang geus dibelaan. Nu membela negara berarti anu nancepkeun kejujuran jeung keadilan eta ngabela negara. Ulah ngomong doang ngabela negara, maling aya di nyana. Teu jujur aya di nyana. Bela negara di mana? Deh. Urang mah teu kudu diomong-omong ya bela negara, jangan geus bela negara. Kurang mah hayang rapi, coba jenkeun surat ieu hayang rapi nyana nu teu beres. Coba ieu beres ku hayang rapi nyana nu teu beres. Bela negara kumaha sih? Nah ieulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Lamun tadi doakan jeung Nabi Musa jadikeun siksa jang